Di mana kan? Lihat atuh. Ayo. Pacu, pacu tinggalin pacu. Kat. Oh, bukan mah properti eta teh. Bukan mah properti. Ye, ngebom ya. Bom heula eta. Kayak Anjing. Kela apa lihat ieu mah teh kieu pas 5 blang. Anjing heuh ya anjing puyeng aing. 5 blang heeh. 5 blang. Kan ti dieu nya endingnya ya. Neng bener teh dieu. Eta tuh. Jadi kieu. Heeh, ti dieu. Iya, ceng mana ada karena bray. Kenapa ini teh siang teh jadi gelap ya gitu. Pakai bahasa Indonesia we sok campuran we. Amir ada. Sok. Emang asupun lagi. Emang. Dah sih si Dimas langsung mikirkeun sih. Jadi santai kawan. Heuh hayam aing paet tuh geura anjing diarorek wae anjing proper. Parake properti kitu. Tah digitukeun unggul dah ceng. Si Dimas mah. Heuh. Tangkubkeun we. Dicekel lah usapan tah tah ieu. Santai kawan. Heuh sih nah aing heran si Ieu Dimas kudu didangkarakeun ya. Nah, gitu. Malu-malu. Cong, ini mulai cong. Cing. Yang properti. Anjing udut kamel ieu saha eta. Aing eta. Eta cair. Cair AdSense. Meta. Metap mah heuh. Ngupload. Aya nu hiji mah euy nu aing hese muka metana euy. Oh. Kat ngait. Wah, asli eta mah asli. Asli ngait. Urang ka mana ngasop teh ieu? Urang lah bari ini. Geus tutup teh. 3 kali we 3 kali. Geus. Heuh, kok kumaha we. Tapi ya Ada bunga teh tadi ieu. Ame ame Nah, ditunjuk. Nah, gitu. Urang ulah ketemu. Pas kieu ka urang cek ulah kabawa, ulah katupu, ulah katupu. Nagogna di luhur tembok. Bisa ada malik ka ditu tuh. Seolah-olah keur ngeunaheun Ulah ulah kaciri. Tapi pas nutup ieu Kang, oh kaya ternyata di tiga juta nya. 3 juta.